menyesatkan manusia bahwa LGBT itu terlarang, agama manapun melarang kecuali eta. Nu kamari datang teh, Indonesia punya kekayaan, lautnya kaya, ikan apa yang tidak ada di Indonesia? Teri loba, rebon loba, bandeng loba, atuh kunaon ngundang paus habis. Dan majmu'atun fil fatihah dikumpulkan dengan fatihah, si fatihah majmu'atun fil basmalah dikumpulkan dengan bismillah. Jadi ayeuna mangga selain bahasa Suryani, bahasa Ibrani deui, bahasana bahasa Arab brown dia mah, Arab brown dia mah, Arab brown dia mah. Ayeuna ngomong kieu kaji si hade bisi wali kajin karak bisi asal jadi atuh aya timbangan syariah. Bener tak? Bener. Lamun urang nempo hiji jelema hatta bisa hiber di luhur awang-awang, bisa napak sancang di luhur cai tanpa parahu, panggur sholat tahu tempo sholatna. Mun sholatna takur, mun sholatna teberes, mun sholatna cukup kuniat, mun sholatna mukhalafah ka jeung syariat, ulah diandel, ulah dituturkan, ulah diingu, ulah diikuti, ulah dituturkan. Model ayeuna ngajakan bahasa Suryani. Ih, mabali-mabali gugur. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Subhanallahi alazim. Langkung dipayun urang muji ka Gusti Nu Maha Suci, Nu parantos nanugrahan aneka ragam kanikmatan utamina iman Islam. Salawat salam mugia didugikeun ka nabi urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut para keluargina, para sahabatna, para tabi'in, atbab tabi'in. Mugia urang kalebetkeun bagian umatna nu baris nampi syafaatna jaga di yaumil qiyamah. Amin. Lan mugeramon guru kita bersama Abi Kiai Maman, talupa kepada Abuya Aceh, Abi Kiai Haji Rosih, talupa Kiai Abi Bahri, Mama Syahra, Kiai Haji Uding, Kiai Haji Taqiyuddin Subki, tak lupa kepada Haji Dowi, Ketua RT Kampung Kuranten. Mudah-mudahan sesepuh, pini sepuh, guru-guru urang sing sarehat panjang umur. Para kori, para mubaligh, para panitia penyelenggara, hadirin hadirat nu hadir wongiani urang adoha. Mudah-mudahan ku berkah muludan urang dibere panjang umur jeung ibadah, dibere jembarin ki jeung ibadah, dibere anak incu turunan dari ibadah, dibere hati orang cinta ke ahli ibadah. Mudah-mudahan mau kurang husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tukang son mana ya? Bang son paling mana? Efeknya turun, volume naik, bass naik, treble naik. Sebab biasanya dirompok wajah-wajah naik. Volume naik, efeknya turun, efek turun, volume naik, triple naik. Hadirin para jamaah, seueur pisan nasihat-nasihat ti guru nu tipayun, mun kurang di ala faedah cekap kanggo bekal kabahagiaan dunia akhirat. Sim kuring hadir dipayunun guru-guru asa suhul adab, aya oge duriat Nabi Habib, mudah-mudahan hadirna Habib bieu jadi berkah ka urang salamnya. Tapi hitung-hitung sorogan be sanaus teu kantos di dieu, ya Haji Budoli hayang diangkeun ku sadaya guru-guru khususna abdi di dieu. Mudah-mudahan dia Haji Budoli sing dibere ilmu manfaat, ilmu barokah, soleh-solehah putra-putrina mohon tahusul fatimah. Dua kadalika para jamaah oge. Dulur-dulur, ieu urang kumpul kieu teh warisan ti para salafuna soleh.
Jadi berbagai macam paham aliran. Tiba-tiba heula urang sok disebut-sebut ku guru, aya Wahabi, aya Murji'ah, aya Mujassimah, aya Musyabihah, aya geus macam-macam, ku hari geus bermunculan. Maka fa'alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'il mahdiyyin ar-rasyidin. Tamassaku biha wa 'addu 'alaiha bin nawajid. Berpegang teguhlah kepada sunnahku, kata Rasul, dan sunnah khulafa'ir rasyidin yang lalu dilanjutkan oleh para tabi'in, akbat tabi'in, kemudian ulama. Dugi ka lembur urang nu ngaosna jelas, sanad elmuna jelas, kitabna jelas, insyaallah nuturkeun ulama-ulama jiga di ieu pesantren jiga ieu jeung saantero jagat pesantren, insyaallah urang bakal selamat. Amin atuh. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya, makana bapak-bapak dirahimakumullah, urang kabehan bersyukur ka Gusti Allah. Coba ayo bari aya jelema anu ngajakan maca bahasa Suryani belon pada itu. Atuh kabeh kitab nu diturunkeun berikut suhuf kan jumlahna 104. Nu 100 berupa suhuf, nu 4 Taurat, Zabur, Injil, Quran. Ieu eusi suhuf, eusi Taurat, Zabur, Injil, majmu'atun fil Quran. Dikumpulkeun eusina dina Quran. Eusi Quran majmu'atun fil Fatihah, dikumpulkeun dina Fatihah. Eusi Fatihah majmu'atun fil Basmalah, dikumpulkeun dina Bismillah. Jadi ayeuna mah geus lain bahasa Suryani, bahasa Ibrani deui, bahasana bahasa Arab Brown dia mah. Arab Brown dia mah. Arab Brown dia mah. Ayo ngomong gil kaji si hade bisi wali kajin karak bisi asal jadi atau ayat timbangana saya bener tak? Lamun urang nempok hiji jelema hatta bisa hiber di luhur awang-awang, bisa napak sancang di luhur cai tanpa parahu, panggur sholat tahu tempo sholatna. Mun sholatna teu akur, mun sholatna teu beres, mun sholatna cukup kuniat, mun sholatna mukhalafah ka jeung syariat, ulah diandel, ulah dituturkeun, ulah diingu, ulah diikuti, ulah dituturkeun. Model ayeuna ngajakan bahasa Suryani, ih mabali mabali gumpul. Tapi aya bae nu nuturkeun aya. Kira-kira apa perlu saya telepon Gusti Allah? Kan seakan-akan Allah di bawah mana? Apa perlu saya telepon Rasulullah? Saya rapat sama malaikat maut. Tuhan gerak dicabut bae dia. Dokos itu muncul akhir zaman. Belum lagi pecah belah muncul akhir zaman. Wa'alaikum bisunnati. Ngaji baik di majlis insyaallah. Pak muda kobong baik insyaallah. Salamat kabehan. Amin. Ya Rabbal. Duk naon tahnu terjadi. Alhamdulillah di negara urang ayah pak polisi, ayah bapak abri. Banyak. Kejero Pak Abri itu ya, Bapak mudah-mudahan ayo panjang mohon insyaallah Abri daik muludan ya berarti Abri soleh. Namun polisi ayo muludan berarti oh tewaten gitu ya. Gus ngaji bel di majlis lah. Punten-punten dia, lain dagang obat di apotek panitia, iya teh rumah sakit dia, iya teh lengkap dia, iya teh apotek gede, lajar ibu doli dia, dagang obat tahin, iya mengker garingan awak serangan, jeng dulur-dulur, nucan kaburu kamadis, penting iya kumpul, mepujer sugan, sasir sabunyer, ayam manfaatan, amin. Ya Rabbal, ya anak kena ka majlis, kena ka kobong. Ayo guys, kurang kolot tangan rajin ya. Ngaji, ulah ninggalkan ngaji. Ya tuh, kuali ramai ditunggu semacam-macam aliran, hajaran. Urang makabehan guys, tuturkan kiai, dalil urang kiai, insya Allah nuturkan kiai selamat. Ya Rabbal. Jaman cakita pas urang mati bisa. Ya. Laju sanajan bisa ke orang mendengarti, laju nyata bisa nyata ngerti atau anggap. Tuturkan kiai. Jauh orang kabehan mun ditanya dalil mau nunya, oh iya,
Urang yang lain santri, Pak, urang jelma biasa. Eh, santri mah teu kudu ditanya, Masya Allah. Ih, urang ieu bapak-bapak urang lebur. Muludan, dalilna nyaho. Sekajaban, dalilna nyaho. Tahlilan, dalilna nyaho. Matang polo, natos, zara. Teu nyaho. Lanjut. Aing manuturkeun kiai mah. Kiai mulut, aing mulut, kiai rajam, aing rajam, kiai tahlil, aing tahlil, kiai sok, jarak kubur, aing jarak kubur, insya Allah nuturkan kiai selamat, insya Allah. Kiai teh panutan urang, Habib teh panutan urang, ulah aya istilah pribumi kejeng imigran, KBG urang ye imigran di bumi Allah, bumi mah boga Allah, KBG boga Allah, selama iman Islamnya sama, Eropa kah iya, Afrika kah iya, Inggris kah iya, Meksiko kah iya, Yaman kah iya, Urdu kah iya, Turki kah iya, Saudi kah iya, selama iman Islamnya sama, itu adalah saudara kita. Jangan kita mau dipecah belah oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Batu lain mikiran ucan sholat di ngorek-ngorek nasab batul baik. Laju urang boga guru, heh, mana guru urang nu teu cinta ka baik, KBG cinta ka baik. Nu ngajaran sapinah guru urang, nu ngajaran salat guru urang, tep jelema anyar datang ilu ka itu sarua jeung nu kangkeun guru. Tanya ke ka tatanggana kumaha jelema eta, tanya dong. Kamu jangan diam aja. Tanya dong siapa iya. Syuhroh teh tiba heula hayang pirang. Ya Allah. Duh. Pantai Pik Jakarta geus dikuasai ku Cina. Kuari Tanjung Pasir geus diuruk bibir pantainya ku Agung Sedayu. Tanah nu meuli warga 500.000 kuari dipaksa kudu dijual 90.000. Lu mau gua bayar, enggak mau gua uruk, enggak puas naik ke pengadilan. Itu sebetulnya penjajah yang sesungguhnya, hadirin rahimakumullah. Kuari geus mulai berangkat teh ka dieu bakal ka pesisir Tanara, terus bakal ka dieu terus sampai ka sumur. Itu bibir pantai direncanakan dikuasai oleh mereka. Eta aye tamah nu ngajak maraban, nu ngajak mulu dan nu ngajak ngaji atuh dulur urang. Eh cenah aya oknum, atuh manusia mah anu maksum lain nabi mah sampai ge bisa salah jeung khilaf. Tapi ulah sampai urang teh ya, hadirin, aya beurit di imah diduruk jeung imah imahna. Maka bersatulah hadirin rahimakumullah. Urang teh baraya. Ulah pasea mudah-mudahan eta jelema diberes salaladar ku Gusti Allah. Ya Allah ya Robbal. Loba kene nu nginum cimeng. Eh cimeng. Ciu. Cimeng mah dikeun nyotnya. Ikut pentil itu. LGBT tugas yang berat meluruskan manusia bahwa LGBT itu terlarang, agama manapun melarang kecuali eta nu kamari datang teh. Indonesia punya kekayaan, lautnya kaya, ikan apa yang tidak ada di Indonesia? Teri loba, rebon loba, bandeng loba, atuh kunaon mundang paus habis. Hai Habib dihewaan, hai kapaus cium tangan. Sedengken dedengkot kapir, dia baik, baik kumaha ngalawan ka Allah si baik. Atuh pan Allah teh, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan.
Ai eta lauk ngomongna Tuhan itu Trinitas Tritunggal, Tuhan itu tiga dalam satu, Tuhan Ibu, Tuhan Bapa, Tuhan Anak. Ai kitu mah Tuhan boga besan. Dedengkot kafir dicium tangan. Ai dulur nu saakidah dimusuhan. Kumaha ieu? Akan orang menutrikan ulama salam baik. Insyaallah selamat. Amin atuh. Amin. Ulah keprok atuhnya. Salam. Macem-macem balinya banyak. Ya guys. Rupa-rupa lah. Yang hadirnya yakin yang meludan. Itu lumayan begitunya. Jaki orang tadi. Aduh. Ceritakan setan. Orang sebagai setan kesinggung. Bersatu, santri bersatu, jangan mudah dipecah belah. Nukoprok mah kafir. Nukoprok majalma-jalma AA Majusi, nukoprok majalma-jalma Zoroaster, nukoprok majalma-jalma ateis. Urang deg jeung urang mana bae ari imana akur Islam agamana eta dulur urang. Betul. Antunya lah urang di tanah ewaan negeri Yaman. Atuh Yaman mah Rasul geus disebut. Laju di Baitullah rukun Yaman. Cing. Si eta. Atuh pan Safina nu ngaranna urang Yaman. Sa Syekh Salim bin Sumer Al-Hadromi urang Yaman. Selama topik kita saya nawe jarahan karya Habib Tiaman deka mana di Salatul Muawana karya Habib Abdullah bin Alawil Haddad Yaman. Ada Busulukil Murid kitab tasawuf karangan Syekh Habib Abdullah bin Alawil Haddad Yaman. Wasaya Nafiah Yaman. Nasuhidinnya Yaman. Orang diajak kita hewa ulah lamun ajakan etak nyimpang tina aturan.